Bismillahirrahmanirrahim. Saparantosna Allah subhanahu wa ta'ala masihan kabar gembira ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa Allah telah memberikan berbagai kebaikan anu sangat banyak ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antarana berupa ilmu sareng amal. Dengan sabab wasilah ilmu sareng amal ialah sehingga Kangjeng Nabi tiasa mencapai kedudukan anu mulia di dunia dugi ka akhirat. Maka beruntunglah orang sebagai umat Kangjeng Nabi ngagaduhan Nabi anu sangat nyaaheun ka umatna, sehingga ketika Kangjeng Nabi mendapatkan kebaikan yang sangat banyak, Kangjeng Nabi tidak menikmatinya dengan sendiri. Tidak dinikmati kebaikan ti sareng keluargana hungkul, tapi eta kebaikan ti Allah dibagikeun semua ka umatna. Timimiti kebaikan ilmu ku Kangjeng Nabi dibagikeun deui ka para sahabat. Sahabat dibagikeun deui ka para tabi'in, tabi'in dibagikeun deui ka atba tabi'in, terus dibagikeun deui dugi ka eta ilmu nepi ka urang kabehan. Supaya naon? Supaya orang bisa beramal dengan sebaik-baiknya untuk mencapai kemuliaan dunia akhirat. Lamun Kangjeng Nabi teu nyampaikeun ilmu ka para sahabat, sahabat oge teu nyampaikeun ilmu deui ka para tabi'in dan seterusna, urang rek di mana bisa nyaho wudu, urang rek di mana bisa salat. Lamun teu nyaho wudu jeung teu nyaho salat acan, rek kumaha urang bisa menang kamuliaan di dunia sareng di akhirat. Etalah bukti kanyaah Rasul ka umatna. Nah, kapanggih we ayeuna mah lamun urang hayang hirup mulia dunia akhirat, maka kuncina urang kudu daek neangan ilmu saloba-lobana sareng daek ngamalkeun kana eta ilmu. Tanpa ilmu seseorang moal bisa mencapai kemuliaan. Boro-boro di akhirat, di dunia ge bakal hina hirupna. Nya kitu deui kebaikan Allah anu disayogikeun pikeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat berupa telaga haud. Eta telaga haud ku Kangjeng Nabi tidak dinikmati sendiri, bahkan tidak dinikmati sareng keluargana hungkul, akan tetapi la yadma'u man syariba minhu. Siapapun anu minum kana eta telaga haud, maka selamana moal ngarasakeun kehausan. Syaratna urang kudu daek nuturkeun Kangjeng Nabi ti ayeuna keneh ti alam dunia. Ketika urang daek nurut, patuh, taat kana seluruh perintah Rasulullah, maka urang bakal boga kesempatan minum telaga haud. Di mana urang tos minum telaga haud, kadituna atuh pasti asup surga. Nah, etalah sebagian kecil kebaikan-kebaikan anu ku Allah dipasihkeun ka Kangjeng Nabi sareng ka ummatna. Saparantosna Allah dina ayat kahiji masihan kabar gembira berupa kebaikan-kebaikan tea ka Kangjeng Nabi berikut ka umatna, maka Allah marentahkeun ka Kangjeng Nabi sareng ka umatna untuk bersyukur ka Allah subhanahu wa ta'ala atas segala nikmat sareng pemberian ti Allah anu begitu besar. Syukurna ku cara kumaha? Apa ku dangdutan atawa nangap organ lain? Biasana lamun di kampung mah gitu, ek naon euy nangap dangdut biasa arek syukuran. Dangdutan mah lain syukuran onyon. Eta di kampung atau
komo di kota merenya. Nah etalah zaman ayeuna kumaha atuh cara syukur ka Allah. Fasholli li rabbika wanhar wallahu a'lamu bimuradih. Fasholli maka laksanakeun maka dirikeun ku anjeun salat li rabbika semata-mata karena pangeran anjeun nyaeta Allah subhanahu wa ta'ala. Kudu kumaha sih salat karena Allah teh? Padum ala sholati khalisan, anjeun kudu terus-terusan ngalaksanakeun salat khalisan. Ieu jadi hal berarti anjeun kudu bari kaayaan ikhlas. Rekayaan boga duit, rekayaan teu boga duit, rekayaan susah, rekayaan senang, urang kudu terus-terusan dum ala sholati, kudu terus-terusan ngadawamkeun, terus-terusan ngalaksanakeun salat bari kaayaan ikhlas. Ieu nu rada hese. Komo bari teu boga duit mah karek ngadengi adan ge geus gugurutu, aduh ayeuna karek arek gawe geus adan deui, tah eta berarti teu ikhlas. Ari anu ikhlas mah begitu ngadengi adan teh bunga. Naon make bunga? Sebab arek bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Lempang ka masjidna ge penuh dengan rasa rindu sebab arek ka imah Allah. Apan kitu. Dina kitab Taisirul Khalaq apan dicaritakeun geuninganan salah satu adab ka masjid teh nyaeta lempang teh kudu penuh dengan rasa rindu. Sab kumaha urang arek lempang ka imah ka bogoh, aduh pan urang geus dagdikduk karege urang di motor keneh geus kabayang eta ka bogoh mukakeun pantok. Tah urang oge arek ka imah Allah rek ka masjid teh kudu lebih-lebih ti kitu kuduna mah. Ieu pan hererese bagi nu jelema anu teu dibere taufik sareng hidayah mah. Coba wae geura rasakeun ku urang saumur-umur urang hirup salat ka masjid pernah henteu urang berjalan menuju masjid dibarengi dengan rasa rindu ka Allah Subhanahu wa taala, hayang menang ampunan Allah Subhanahu wa taala, hayang menang ridho Allah. Kira-kira pernah apancan? Sigana teh lamun aya anu bisa zaman ayeuna salat seperti kitu atawa lempang ka masjid seperti kitu, wah geus jadi wali eta jelema. Sebab zaman ayeuna mah boro-boro keur lempang keneh menuju masjid, di jero masjid wae ge di jero masjid geus teu ngahargai kana eta masjid, geus eueuh hargana masjid teh. Teu sadar padahal ketika urang keur di jero masjid teh urang keur aya di imah Allah. Urang boro-boro asup ka imah Allah, urang asup ka imah pejabat bae ge kudu sopan. Coba wae urang asup ka jero imah presiden tanpa make sopan santun mah teu diusir ku pas pampres. Atuh komo lamun urang asup ka imah Allah tanpa sopan santun, meureun diusir eta ku malaikat mah. Anu leuwih parah deui melain bakal disambut ku rahmat Allah, pastina ge urang bakal disambut ku bendukna Allah Subhanahu wa taala lamun urang henteu daek ngagungkeun ka masjid. Malahan pandayeuna mah ayeuna sok kasakabeung sok nempo tak kuring di jero masjid teh wani ngarokok di jero masjid. Heuy nu ngarokokna ustad deui aing lieur. Padahal saur Allah dina surat An-Nur ayat 36, fi buyutin adzinallahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuh
fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Wallahu a'lamu bimuradih. Intikna dina eta ayat Allah subhanahu wa ta'ala merintahkeun ka siapapun untuk mengagungkan masjid atau rumah Allah. Perintah Allah dina ayat eta untuk mengagungkan masjid hukumna wajib. Sakumaha saur para ulama, aujaballahu wa amara an tu'azzama wa tahtarima. Tegesna Allah subhanahu wa ta'ala ngawajibkeun sareng marentahkeun untuk mengagungkan dan memuliakan masjid. Wa syurbud dukhani fiha, sedengkeun ari menghisap rokok di jero masjid yunafil ihtirama wa ta'dima, akan menghilangkan kehormatan dan kemuliaan masjid. Wa yuhsha ala fa'ilihi su'ul khotimati, dan paling ditakutkan bagi pelaku anu sok ngarokok di jero masjid sieun maotna su'ul khotimah, dengekeun tah nu beuki udud di jero masjid. Bisi ngaji nacan nepi kadinya di bejaan ku aing. Kesal aing mada. Sok nempok di jero masjid ngararokok, bahkan sim abdi pernah mendakan puntung rokok meuni loba di handapkeun sajadah imam. Aing kesel eta nempok, aing pas diintip ditanya-tanya ternyata anu ngarokokna kiai deh. Aing bingung nyarekanana eta, ya Allah, eta kiaina mere contoh teu eceug ka masyarakat. Anu teh mah henteu. Malahan saurna ieu kitab lamun aya jelema di papatahan Kang ulah ngarokok di jero masjid atuh, hargaan masjid, hormatan masjid, pek manehna menentang. Dah tuh di jero masjid ngarokok malah naon sih dibangi kieu-kieu doang. Sar ulama fala syakka annahu yartaddu wal iyadu billah. Saha jelema anu ngarokok di jero masjid tujuanana menentang perintah Allah untuk mengagungkan masjid, maka tidak diragukan lagi kemurtadannya. Naudzubillah min dzalik. Eta pencena aya Kang Herman, aya ustad cenah ngajak ngaji di jero masjid bari ngarokok, jig tuturkeun aing moal pamilueun. Tanggung jawab ta ustad anu nitah eta. Rada panas ya ngaji aing. Hampura ieu kasadayana sakesel kuda teu ngawararo. Padahal jujur wae si Herman ge perokok berat. Malahan tanyakeun ta ka Mang Wahyu, si Herman lamun ngarokok sapoe teh beak 2 bungkus atau 3 bungkus. Tapi di jero masjid mah kuat cimpuring teu ngarokok. Nah terus sapira ge paling sajam di masjid cicing piraku sih aya jelema paeh teu ngarokok sajam, moal mungkin aya. Nah etalah jadi orang kudu bisa menyesuaikan diri. Urang boro-boro asup ka masjid, urang asup ka mall ge ayeuna mah geus aya tulisan dilarang merokok. Di bis umum atau di angkutan umum aya tulisan dilarang merokok. Piraku urang di jero masjid rek wani keneh ngarokok. Mun arek ngarokok mah di luar masjid bae atuh. Kitu maksudna. Balik deui kana hancaduratun nasihin bisi jauh teuing ngaleureung ngidulna.
Urang diparentahkeun salat ku Allah Subhanahu wa taala teh kudu ikhlas, khalisan liwajhillahi. Kudu ikhlas karena Allah taala sebagai bentuk syukur urang ka Allah anu parantos masihan berbagai nikmat. Khilafas sahi anha. Salat teh kudu berbeda, ulah nurutan ka jelema-jelema anu melalaikan kana salat. Mana cirina al-murai fiha, jelema nu lalai dina salat nama murai fiha, ria hayang katempo ku batur, maksudna hayang dipuji batur, hayang kaalam ku batur, hayang disebut saeta mah rajin salatna, hayang ditempo saeta mah pangsolehna. Lain kitu salat teh, tapi lempeng bae rek aya nu muji, rek aya nu eueuh sugan. Tapi orang salat lain karena jelema, tapi khalisan liwajhillah. Naon tujuanana? Sukron, untuk bersyukur, sebagai tanda syukur liin'amihi, atas segala nikmat-nikmat anu tos dipasihkeun ka urang sadayana. Naon sababna salat make disebutkeun sebagai tanda syukur ka Allah? Fa inna sholata, sebab sanyanya dina salat jami'atun, eta terkumpul li aqsami syukri, berbagai bentuk-bentuk rasa syukur ka Allah. Jadi dari sekian banyak bentuk syukur ka Allah diringkes atanapi terkumpul di dalam salat. Nah, lamun urang geus bisa ngalaksanakeun salat khalisan liwajhillah, maka salat urang bakal hampang, moal merasa terbebani. Mudah-mudahan urang sadayana sing dipasihan taufik ku Allah dugi ka tiasa ngalaksanakeun salat nepi ka palebah dinya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Selain ti merentahkeun salat sebagai tanda syukur ka Allah, dina ayat ieu oge Allah marentahkeun wanhar, nyaeta kurban nahar. An-nahr adalah istilah atau sebutan teknis pikeun mencit hewan kurban khusus untuk onta, al-budna. Jadi lamun orang Arab nyebut an-nahr berarti mencit onta, sedangkan lamun mencitna atawa kurbanna kurban sapi atawa embe disebutna ad-dabhu, dabih. Nah atuh dina ieu ayat dihususkeun menyembelih unta, allati hiya akhyaru amwalil arabi, sebab eta unta di zaman harita merupakan harta terbaik bagi orang Arab. Matakan dugi ka ayeuna ge hewan kurban anu terbaik nya onta, terus sapi, terus embe gitu. Kusabab di urang mah onta teu aya, kebanyakan sapi atawa embe. Nah cukup mencit embe hungkul atau mencit onta hungkul atau sapi hungkul henteu. Wa tasaddaq 'alal mahawiji, beres dipencit dagingna jeung seluruh anggota hewan anu disembelih kudu disodakohkeun ka jalma anu ngabutuhkeun atawa ka fakir miskin. Naon hikmahna kurban kudu dibagikeun ka fakir miskin atawa ka jalma anu ngabutuhkeun? Khilafan liman yada'uhum, supaya urang berbeda jeung jalma-jalma anu menghardik, anu ngantep ka jalma-jalma fakir miskin. Wa yamna'u anhumul ma'un, sareng supaya urang beda jeung jalma-jalma anu embung mere zakat ka fakir miskin atawa ka jalma anu ngabutuhkeun. Walhasil fasuratu
maka ari ieu surat Al-Kautsar kal muqabilati eta sebagai pembanding lisuratil mutaqaddimati surat anu terdahulu nyaeta surat Al-Maun anu mana dina surat Al-Maun eta digambarkeun sifat-sifat jalma anu ngabohongkeun kana agama salah satuna wala yahuddu ala ta'amil miskin nyaeta jalma anu tidak menganjurkan mere makanan ka fakir miskin sedangkan dina ayat ieu ada perintah untuk membagikan makanan ka fakir miskin berupa hewan kurban. Salah satu hikmahna nyaeta supaya ngabedakeun mana jalma nu ngabohongkeun kana agama, mana jalma anu taat kana agamana. Lamun taat berarti eta si jalma daek ngalaksanakeun kurban lamun mampu, lamun teu taat atawa ngabohongkeun kana agama moal daekeun kurban sanajan beunghar oge. Wa qad fussiratis sholatu wa qad sareng sungguh fussirati parantos ditafsirkeun ku sebagian ahli tafsir as-sholatu ari makna salat dina ieu ayat pasolli teh bis sholatil id kalawan salat Idul Adha eta cek sebagian ahli tafsir tapi menurut jumhur kesepakatan ulama bahwa anu dimaksud salat di dieu semua salat termasuk salat fardu sareng sunnah eta numutkeun tafsir dina Syekh Utsaimin. Jadi perintah salat di dieu bukan hanya perintah salat Id tapi seluruh salat terutama salat wajib wan nahri sareng ari kata an-nahr ditafsirkan bitadhiyati dengan sembelihan hewan kurban wallahu a'lamu bishawab.